Man, man, si Otong tuh. John, Hei, man kemana wae man? Maneh anu ka mana wae tong? Urang mah teu kuat. Tadi teh mules, jadi we yang ngising. Ngising. Ngising teh anu sok aya dina motor ding John. Oh, heeh, motor ngisingnya. Eta mah racing. Oh, racing. Lamun teh apal ngising mah seteh. Modol. Hah? Modol. John, modol mah eta mah kadaharan anu sok aya di Garut. Oh, modol Garut. Eta mah dodol. Sarian teh sia-sia mah bangun ngajak gelut ka aing. Man, ngajak gelut. Gelut mah anu sok diurekan teh John, eta gelut. Oh, eta gelut teh. Saria mah asa mingkin musingkeun anjing. Balik aing ah.